Bismillahirrahmanirrahim. Dengan niatan awasana obat terlawi niat karena Allah melakukan mereka kedua niat pikir kabaran awak abdi supaya jantan selamat dunia akhirat kalimu kasihmu dia kona ku seorang tersadaya rencana kau pernah niatnya nairu alami adamina kanjeng nabi nabi utusan ilahi kalamun karimunlah jurahu simahu tanaja al-mawli wa fili wa niyati dengan enam benar acara mubin alimu pintar bacaan Allahumma nawir qalbi bidayatika kama nawakal arna binuri syamsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin rabbi yasir wa tusir alaihina biwiratin bidunya wal akhirah hei pangeran abdi mobilus dengan putus sarang mobilus olah padanya esetan kupernawis temu sarang pernawis agami kairu bidunya sumawana di akhirat la ilaha illallah la mawjuda illallah bidiyaki wa ayana abdi tapakama Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah nagamal alamu iya abdi bakti la ilaha illallah la ma'buda illallah ibidama pada malam beda perintah Allah la ilaha illallah la ma'buda illallah ibidama pada malam malaika nadat Allah bismillahirrahmanirrahim Allah la hawla wa la quwwata illa billah astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih. Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
مجاهدا وخاشعا ومقيما معنى القرآن وقسما تكلم معرفا بالقرآن وخبما تجنب عليه لعنة القرآن ولقرين في الدنيا والأخرى سوى القرآن ولا شفيع الأعلى لدى المولى هذا القرآن صلاة الله والسلام على يا القرآن وآل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ke-67 sampai 73. Lumayan. Soalnya satu kisah penyembelihan sapi betina. Ayat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu wa idh qala Musa ya. Kena 7. Wah. Wadkur Wadkur jeung kudu inget anjeun irqala tatkala ngucap saha Musa Nabi Musa liqaumihi ka kaumna Nabi Musa wa qad kutila bari nyata geus dipaehan lahum pikeun eta kaumna qoti saha qotilun jalma anu dipaehan la yudro anu henteu dikanyahokeun saha qatiluhu anu maehanana eta qatil wasa'alu jeung menta eta kaumna hu ka Nabi Musa
Wasa'alu jeung menta eta kaumna ka Nabi Musa ayat uwa kana yen ngadua Nabi Musa Allah ka Allah ayubayina kana yen muga mertelakeun Allahu ka qatil lahum ka itu kaum Nabi Musa Pada'a maka ngadua Nabi Musa hu ka Allah Inna Allaha ya'murukum an tadbahu baqarah Inna Allaha sa'nyana ari Allah ya'murukum eta marentahkeun Allah ya'muru eta marentahkeun Allah kum ka anjeun kabeh Al-tabahu kana yen mencit anjeun kabeh Al-tabahu kana yen mencit anjeun kabeh baqaratan kana sapi Qalu atattakhiduna huzwa Qalu ngucap ieu kaum atattakhiduna Atattakhiduna ngajadikeun anjeun ka kaula sadaya huzwa kana jalma anu naon guguyon mahzuan tegesna anu diguguyonkeun naon bina kaula sadaya haitsu tujibu sakira-kira ngajawab anjeun na kakaula sadaya bimithli dzalika kalawan saperti kitu qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin qala nembalan Nabi Musa a'udzu nyuhunkeun pangraksa kaula amtani'u nyegah kaula billahi kalawan Allah min tina an akuna yen bukti kaula minal jahilina eta tina golongan jalma anu bodoh kabeh al mustahziina anu ngaguguyonkeun kabeh nah nu katinggalan ngalogatna ke puter di video na YouTube na bari anu soalna logat panjang al mustahziina anu ngaguguyonkeun kabeh palamma maka dina mangsana
alimu padanya hong eta kaum Nabi Musa. Maka Madinah mangsana alimu padanya hong eta kaum Nabi Musa annahu kana saanya nyana Nabi Musa azmun eta anu keukeuh. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qalu maka ngucap kaum Nabi Musa, ud'u kudu menta anjeun lana pikeun kaula sadaya Rabbaka ka pangeran anjeun yubayin maka mertelakeun itu Rabbuk lana pikeun kaula sadaya ma kana naon hiya ari eta Baqarah ae ma tegesna masinnuha sakumaha umurna. Ae tegesna masinnuha sakumaha umurna. Qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wala bikrun awanum baina dzalik. Qala ngadawu Nabi Musa, ayat Musa tegasna Nabi Musa, innahu sa'nya nyana Allah ay Allah tegasna ari Allah yaqulu eta ngadawuh Allah innaha sa'nya nyana eta sapi baqaratun eta sapi la faridun anu henteu kolot musinnatun anu kolot wala bikrun jeung lain anu parawan sogirotun anu leutik awanun pertengahan nasofun tengah-tengah baina dzalika dina antara farid jeung bikr di antara kolot jeung parawan kolot henteu leutik henteu kolot henteu parawan henteu jadi pertengahan al-mazkuri anu ditutur minas sinina tina pirang-pirang tahun fa'alu ma tu'marun fa'alu maka kudu migawe anjeun kabeh makana perkara tu'maruna anu diparentah anjeun kabeh bihi kalawan eta ma mil dabhiha tina mencipna Baqarah qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha
Qalu ngucap Banu Israil, ud'u kudu ngadua anjeun lana pikeun kaula sadaya Rabbaka ka pangeran anjeun yubayyin maka mertelakeun Rabbuk lana pikeun kaula sadaya akur dengan luhurna yubayyin maka mertelakeun Rabbuk lana pikeun kaula sadaya ma launuha kana naon rupana eta baqarah warna kana naon rupana eta baqarah. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nadhirin. Qala ngadawuh Nabi Musa, innahu sanyana Allah yaqulu eta ngadawuh Allah innaha sanyana eta sapi baqaratun eta sapi safra'u anu koneng aya sapi koneng faqiul anu meles safra'u anu koneng faqiun anu meles launuha rupa koneng na eta baqarah. Inna sanyana eta sapi baqaratun eta sapi safra'u anu koneng faqiun anu meles launuha rupa koneng na eta baqarah. Hai Dede ayah, syadidus sufrati anu banget konengna. Ayah dia tuh tasurru anu ngabungakeun ieu baqarah an-nazirina ka anu ningali kabeh. Ilaiha kana eta baqarah bihusniha kalawan kaalusanana eta baqarah ae tu'jibuhum tegesna ngagetkeun ieu baqarah hum kanadirin terheran-heran tentunya maksudnya tu'jibu tegesna ngagetkeun ieu baqarah hum ka nadirin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qalu ngucap ieu Banu Israil akur yang tadinya urung ngadua anjeun Musa lana pikeun kaula sadaya Rabbaka ka pangeran anjeun yubayyin maka mertelakeun itu Rabbuk lana ka kaula sadaya makana naon hiya eta baqarah ari eta baqarah sami tadi
asa imatun naha anu diabur sapi nu diabur amilatun atawa anu digawekeun asa imatun naha anu diabur amilatun atau anu digawekeun innal baqarata syabaha alaina innal baqara sabab sahnya nyana sapi ay jinsahu tegesna jinisna baqarah alman uta anu disipatan bima kalawan perkara zukiro anu geus ditutur ieu mah innal baqara tasyabaha alaina tasyabaha eta saliru baqar alaina ka abdi sadaya likafrotihi kusabab lobana ieu baqar obat tu senari sapi teh palam nahtad maka henteu meunang pituduh kaula sadaya palam nahtad maka henteu meunang pituduh kaula sadaya ai kaula sadaya tina nahnu nahtad ilal maksudati kana anu dimaksud wa inna insyaallahu lamuhtadun wa inna jeung sanyana jeung sanyana kaula sadaya insyaallah lamuhtadun yakti anu meunang pituduh kabeh Tunggu tak? Bila capek. Saya senam 1, 2, 3. Abi, kita kalau disenamkan yang menudutan kita. Ya panjang kene beb, panjang kene beb. Nabi teh kisah sapi. Nabi teh lamuh tarun ya ilaiha karena itu baqarah. Fil hadithi dina hadis Nabi laulam yastafnu lamun henteu istisna itu Banu Israil lama buyinat yakti moal dipertelakeun itu baqarah lama buyinat yakti moal dipertelakeun itu baqarah lahum ka itu Banu Israil akhirul abadi nepi ka panungtungan mangsa. Mun menyebut insyaallah senang mau dijelaskeun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dalulun tuthirul arda wa la tasqil harth. Qala dawu Nabi Musa innahu
sanyana Allah yaqulu eta ngadawuh Allah innaha sanyana sapi baqaratun nyaeta sapi ladalulun anu henteu banget hina ghairu muzallalatin henteu dihinakeun bil amali kalawan gawe tusiru ngagaru ieu sapi al ardo kana taneuh tuqallibu ngabulak balik ieu sapi hakana taneuh lizaraati pikeun pepelakan wal jumlatu jeung ari jumlah sifatu zalulun eta jadi sifat lafaz zalulun dakhilatun anu asup pinnafyi dina nafi wala tasqil harfa wala taski jeung tara nyebor ieu sapi al harfa kana pepelakan al ardo kana bumi kana taneuh gitu ya. Al muhayyata anu dicawiskeun liziraati pikeun pepelakan musallamatul la syiyata fiha musallamatun tur disalametkeun minal uyubi tina pirang-pirang kaaiban wa atharil amali jeung tina pirang-pirang tapak gawe la syiyata anu henteu aya rupa launa warna fiha eta tetep dina sapi ghairo launiha anu lian rupana eta sapi anu lian rupana eta sapi qalul ana jita bil haqqi qalu ngucap Banu Israil al ana tah ayeuna mah jika geus ngadatangkeun anjeun bil haqqi kana hak natok tak ngucap anjeun bil bayani kalawan pepertelaan atami anu sampurna itu mas jelas Patolahu terus neangan itu Banu Israil hak kana sapi Parajadu maka manggihan itu Banu Israil hak kana itu sapi
di budak ngora. Al-bari anu alus akhlakna, bi ummihi ka indungna eta pata. Pastarau terus meli itu Bani Israel ha kana sapi bimil imaskiha kalawan sapi nuh kulit na eta sapi, kalawan sapi nuh kulit na eta sapi, zahaban naonana zahaban emasna. Fadabahuha wa ma kadu yaf'alun. Fadabahu maka mencit itu Banu Israil ha kana sapi. Wama kadu jeung teu deukeut-deukeut itu Banu Israil yaf'aluna eta anu migawe kabeh ligolai samaniha karana mahal hargana eta sapi. Oke, tatila sedaya tatila. Ayo, cangkeun. Jelas, namalah. Oke. Tati hadap kanan. Hadap kanan. Pencetan. Hadap kanan pencetan. Pencetan. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi man qad wahada. Maneh ulah sare ulah nurutan wae matana bentakeun ulah sare wae. Hujan rintik beki badak, hujan bebat hujan batu ebong. Balik kanan. Salawatna yang tarik. Sholli wa sallim iman ala Ahmada. Sholli wa sallim iman ala ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Abi matesare ngan ukur nundutan bakat tingkut capek sapopoe es. Hujan rintik beki badak tambah badak hujan batu ebong.
Kemana kita? Wafil hadithi. So minum ngopi. Di kopian. Wafil hadisi jeung eta tetep dina hadis Nabi. Lau zabahu lamun mencit itu Banu Israil. Oh gitu tadi video kerjana ya nyalahan Oke mah bending menurut tadi. Lau zabahu lamun mencit itu Banu Israil aya baqaratin kanu kumaha bae sapi kanat bukti eta baqarah la ajza'at yang tinyukupkeun eta baqarah hum ka Banu Israil. Oke tanda aja Banu Israil misalkan BI. Jadi mun aya hum dari kana Banu Israil dinya cirian BI. Ada di Bank Indonesia BI. Walakin jeung tatapina syaddadu ngaberatkeun Banu Israil ala anfusihim karena pirang-pirang diri na Banu Israil. Walakin jeung tatapina syaddadu ngaberatkeun Banu Israil ala anfusihim karena pirang-pirang diri na Banu Israil. Fasyaddada maka ngaberatkeun saha Allahu Allah alaihim ka itu Banu Israil. Wa id qataltum nafsan faddaratum fiha wa id qataltum jeung tatkala maehan anjeun kabeh nafsan kana awak-awakan faddaratum maka papaduan anjeun kabeh fihi eta tetep dina lapat padaroktum idgham mutai ari ngaidghamkeun ta fil asli dina asalna. Bidali dina dal. Ayat khosontum tegesna papaduan anjeun kabeh wa tadafa'tum jeung silih tolak anjeun kabeh fiha dina eta awak-awakan wallahu jeung ari Allah mukhrijun eta anu ngaluarkeun mudhirun nembongkeun wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun makana perkara kuntum anu bukti anjeun kabeh taktumuna eta anu nyumputkeun anjeun kabeh min amriha tina urusan eta awak-awakan
wa hadza jeung ari ieu wallahu mukhrijun i'tiradun eta jumlah i'tirad wa huwa jeung ari hadza awal kiswati eta mimiti kisah faqulna dribuhu bi ba'dihha faqulna maka ngucap kaula anu agung idribu kudu mukul anjeun kabeh buka nu dipaehan idribu kudu mukul anjeun kabeh buka nu dipaehan ay al qatila tegesna ka jalma anu dipaehan biba'diha kalawan sawarehna sapi paduriba tuluy dipukul itu kotil ditenggel dipukul itu kotil bilisaniha kalawan letahna eta sapi ao ajbi zanabiha atawa kalawan tunggir buntut nasapi bahaya maka hirup itu kotil hirup deui tah dipaehan teh wa qala jeung ngucap itu kotil kotalani geus maehan ka kaula sahapulanun sipulan wa pulanun jeung sipulan libnai ammihi kadua anak lalaki pamanna eta kotil kadua anak laki paman eta kotil wa mata jeung maot deui eta si kotil pahurima maka dihalangan dua nana ibnu ammihi tadi ibnai ammihi pahurima maka dihalangan dua nana ibnu ammihi almirota karena menang warisan wa utila jeung dipaehan ieu ibnu ammihi qala ngadawu sa ta'ala Allah ta'ala kadzalika yuhyillahul mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Nah, setuju putih. Kadzalika saperti kitu pisan al ihya'i ngahirupkeun ribu iobem saya bem sallu ala nabi ai Allah nanti Bilal Bilal perlu tarik Rasulullah Muhammad perlu tarik
Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi kan ngajauh teh kan semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, bantarik itu ngajawabna. Ari nu ngabilalna Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau ngabilalna ku tarik ya. Gorowokan kalau si Unai itu Unai berak kayaknya. Gorowokanna sakapeung. Sing bisa saya mapai udah SMA sukan ke masyarakat pake kalau itu setik deui yuhyi bakal ngahirupkeun sa Allah al mauta ka pirang-pirang anu maot. Yuhyi bakal ngahirupkeun sa Allah al mauta ka pirang-pirang anu maot. Wa yurikum jeung ningalikeun Allah kum ka anjeun kabeh ayatihi kana pirang-pirang ayatna Allah dalaila qudratihi kana pirang-pirang dalil kakawasaan Allah la'allakum supaya anjeun kabeh takiluna eta ngarti ka anjeun kabeh berakal atau ngarti anjeun kabeh tatadabbaruna tegesna mikir-mikir anjeun kabeh pata'lamuna terus ngarti anjeun kabeh annal qadira kana yen sanya nyana zat anu kawasa ala ihya'i nafsin kana ngahirupkeun awak-awakan wahidatin anu sahiji qadirun eta kawasaeun ala ihya'i nufusin kana ngahirupkeun pirang-pirang awak-awakan kathiratin anu seueur patu minuna terus iman anjeun kabeh terus di set pena di mana pena nu jadi pas mana pani ke tak sama nawe dari ini tahu gua hari kena mana itu acirotin patu minuna terus iman anjeun kabeh setelah panjang kisah sapi Bismillahirrahmanirrahim. Ayat-ayat ini berhubungan dengan ayat-ayat sebelumnya yang memaparkan kejahatan kaum Yahudi. Kemarin diantaranya mereka melanggar perjanjian. Naon ayatna? Melanggar perjanjian.
mitsaqakum ya. Hah? Mari matalah banyak. Naon ayatna teh? Penasaran? Pamari teh? Ya? Wa idz akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur khudhu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Terus melanggar peraturan dina hari Sabtu itunya. Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Melanggar perjanjian, melanggar peraturan hari Sabtu, menolak untuk mengamalkan kitab Taurat gitunya. Tsumma tawallaitum min ba'di dzalik walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin, dan seterusnya ya. Jadi berhubungan dengan ayat-ayat sebelumnya tentang yang memaparkan kejahatan naon kaum Yahudi ya, leluhur kaum Yahudi yang hidup pada masa zaman diturunkannya Al-Qur'an. Melanggar perjanjian, melanggar peraturan hari Sabtu, menolak mengamalkan kitab Taurat. Nah, jadi ayat ieu tentang kisah sapi betina ieu itunya melanjutkan penyebutan keburukan-keburukan kaum Yahudi, di mana mereka melawan para nabi, membangkang para rasul, ya, berlambat-lambat dalam melaksanakan perintah Allah Ta'ala tadi ya. Dititah nyembeli sapi, lobananya sapi dan kumaha kayak orang jelaskan gitu ya. Nah, jadi iya hubunganna. Nah, sebab terjadinya kisah ieu teh Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dari Abidah As-Salmani. Ia berkata, jadi dahulu kala ada seorang laki-laki Bani Israel yang mandul, sementara dia kaya raya. Mandul teh tidak punya anak ya. Ahli warisnya adalah putra saudaranya. Nah, tetapi sang keponakan ini membunuhnya, lalu membawa mayatnya pada malam hari dan meletakkannya di depan pintu rumah seseorang, sehingga pada pagi harinya ia menuntut mereka sebagai pembunuhnya. Jadi dibunuh kemudian anak dibawa si mayatnya ke hareupeun pintu imah batur gitunya, terus nyangka kan teh nuduh kana eta imah geus ngabunuh sahana sana teh pamannya, keponakan berarti pamannya. Ngabunuh pamannya. Nah, pada pagi harinya menuntut mereka sebagai pembunuhnya, sampai-sampai mereka mengambil senjata dan saling berkelahi. Artinya dah terumasa arenan gitu. Nah, kemudian orang-orang bijak di antara mereka berkata, "Mengapa kalian saling bunuh-bunuhan padahal ada Rasulullah di tengah kalian?" Nah, akhirnya mereka menemui Nabi Musa alaihissalam ya, dan menceritakan kejadian beliau, dan menceritakan kejadiannya gitu ya, kejadiannya. Kemudian barulah Nabi Musa tadi pada ayat pertama ya. Jadi unjukkan ke Nabi Musa ya, untuk mencari
siapa pelaku pembunuhan dari pamannya gitu ya. Padahal udah sepupuh gitu ya. Nah hanya aku sabab tadinya lahakeun ka batur, nuduh batur gitu ya. Supaya teka panggih bahwa mana ngabunuh. Nah satos ka Nabi Musa ngadawuh. Ayat pertama tadi ayat 60. Seberapa? Ayat 30. Tuh, ayat 67 ya. Wa id qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Saur Nabi Musa teh Allah memerintahkan untuk menyembelih sapi ya, membeli sapi. Si saha Yahudi Bani Israel qalu atattakhiduna huzwa ya. Naon istilah itu ningkalah ngolok-ngolok mengolok-ngolok ningkalah diheureukeun. Jadi ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya bahwa Allah menyuruh kalian menyembelih seekor sapi betina gitu ya. Namun ya tadi kaumnya itu malah mempersulit diri sendiri. Kemudian mereka malah berkata kepada Nabi Musa, "Atattakhiduna huzwa? Apakah engkau mengejek kami wahai Musa? Kami menanyaimu tentang pelaku pembunuhan, tapi kau malah disuruh membunuh ataupun menyembelih seekor sapi. Nah hubunganna cenah gitu. Mudah-mudahan mun ceuk zaman ayeuna mah ning Nabi Musa jaka sembung bawa naon? Bawa golok ya. Ning teu nyambung. Seblok. Nah lain. Sebloknya lain. Ning teu nyambung. Seolah-olah naon? Teu nyambung, teu kahartieun. Mata dijawab ku Nabi Musa diqala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Aku berlindung pada Allah ya dari orang-orang yang bodoh, karena tak mungkin aku tadi mengejek atau mengolok-olok orang lain dalam situasi yang sangat serius gitu ya. Sebab perbuatan seperti itu dalam keadaan menyampaikan hukum-hukum Allah itu ya, tidak mungkin Nabi Musa mengolok-olok ataupun mengejek gitu. Nah kemudian melihat bahwa Nabi Musa tampak serius itu kan, akhirnya si Bani Israil nanya, qalu ulana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Oke lah, lamun kitu apa ciri-cirinya ya. Masin nuha ya. Umur sapina kudu nu kumaha wahai Musa. Dibalar ku Nabi Musa, qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wala bikrun awanum baina dzalik. Sapi itu tidak muda dan tidak tua, tapi awanum baina dzalik, melainkan berumur pertengahan ya. Jadi la faridun ay musinnatun henteu kolot, wala bikrun atau sogiratun henteu
mudah teletik tengora tapi awanun aina nasafun baina dalik pertengahan sok fa'alu matu marun sok pigawe lakukan ya. Tapi mereka masih belum cukup dengan keterangan ini, mereka minta lagi ciri-ciri yang lain. Nah, kemudian kata mereka sambil mengucapkan alasan ya, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Jadi coba tanyakan lagi pada Tuhan, wahai Musa, warnanya tuh harus, warna sapinya harus seperti apa? Ya. Dijawab deh ku Nabi Musa, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurrun nadirin. Warna kuning ya. Warna kuning tua yang menakjubkan orang yang melihatnya. Jadi salidu sufroh banget konengna. Anu kudu tu'jibuhum. Jadi orang yang melihat teh berenang menempo ibarat naon terheran-heran ya. Terpesona ku eta sapi gitu nya. Kumaha teh sapi, jang sapi kudu naon bahasana lain terpesona ya. Jang sapi kudu naon. Jadi menempo eta sapi teh wah sapi gitu. Saking ku naon nya terpesona wae nempona gitu nya. Tak kudu anu tasurun nadirin gitu. Eta teu cukup keneh wae. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Coba saimatun am amilatun, sapinya itu anu diabur atau sapi anu biasa dipakai digawe itunya. Innal baqara tashabaha alaina, masih kene samar cenah cek sih Bani Israil teh. Ya. Jadi sifat-sifat tadi yang disebutkan tuh masih membuat kami samar, belum jelas karena likasrotihi, karena sapi itu banyak. Nah, coba sebutkan, mintakan lagi pada Tuhanmu, perjelas lagi apakah sapi yang diabur ataukah memang sapi diabur tidak pernah dipakai bekerja di sawah, ataukah memang sapi yang biasa bekerja di sawah atau di ladang ya. Dijawab deh, qala innahu yaqulu innaha baqaratul la dalulu tuthirul arda wa la tasqil hartha musallamatul la syiyata fiha. Sapina baqar la dalulun ghairu mudallalatin bil amal. Jadi sapi itu tidak pernah dipakai bekerja membajak sawah atau mengairi ladang, kemudian tidak cacat, kemudian tidak ada warna lain ya di tubuhnya selain warna kuning tua tadi, selain sadidus sofro tadi ya. Jadi la syiyata fiha ghairu launiha. Beki hese tanya, beki hese. Taqolul anaji tabil haq. Nah tok tabil bayan tami. Nah, jelas saya nama. Jadi geus kilo tadi sapinan kumaha eta ya. Timiti naonana, umurna kudu pertengahan, terus kunaon deui warnana kudu kumaha? Koneng, terus bahkan kudu benar-benar bisa naon tasurun nadirin. Tuluy sapina tidak pernah naon dipakai bekerja membajak sawah, jadi sapina nu naon biasa di imah gitu ya. Sapina berenang sampai bawa ke kamar atau kayak lain dipakai ke sawah gitu. Anu sapi biasa dilus-lus tamalah gitu nya. Jadi lain sapi nu biasa diajak ke sawah gitu nya.
terus tercacat, ulah aya cacat sedikit pun, kemudian tidak ada warna lain di tubuhnya. Eueuh urut buduk sapi teh. Eueuh totol buduk eueuh nya. Tapi kudu meles warna koneng gitu nya. Nah, kudu meles. Tah, sekarang barulah kau memperlihatkan fakta yang jelas cek saha teh Bani Israil teh ya. Kemudian patola buha neangan wis si saha teh si Bani Israil teh pawajaruha ingdal fatal bari. Nah, ketemulah di seorang anak muda yang bagus akhlaknya biumihi gitu ya. Aya cek ieu mah cenah naon anak yatim bahkan ya, cek sapalihi mah riwayat ya. Kemudian ya mereka membeli dengan harga emas seberat kulit sapi tersebut. Sabaraha teuing nya ada sapi. Nah, ayeuna beredar na video ya akhir-akhir ieu naon sapi anu sesuai ieu teh keur diproduksi cenah ku Israel ku Yahudi. Ayeuna video tapi walau alam bener jeung teu mah gitu ngan sapi anu sesuai jeung dina ieu teh aya soalna hanya eta lah berarti tanda-tanda cek ieu mah itu salah satu tanda-tanda akhir zaman oge cenah. Wallahu alam lah ya. Jadi mereka mencari sapi itu, kemudian mereka mendapatkannya pada seorang anak yatim yang berbakti kepada ibunya. Ditawar sapi itu, tapi si bocah hayangna harga mahal, gitu ya. Akhirnya dibeli dengan emas penuh kulit sapi itu. Sabaraha heunteuing. Nah, tidak mudah perintah itu terlaksana oleh mereka, ya. Kan tadi ya pada bahwa wa makadu yaf'alun. Kenapa ligola isamaniha? Ya karena mahal harganya. Ya. Nah, karena mahal. Tapi sebenarnya ya seandainya saja dari awal mereka teu loba nanya mata ulah sampai aya istilah ning nanya nu ngaberatkeun mun model urang mah. Geus puguh guru teh teu ngobrolkeun aya PR. Terus ngacung, "Pak, aya PR henteu?" Nah, kan guru jadi nya tuh sok PR kerjakeun. Nah, kan jadi gitu. Tah ibarat mah kitu. Ya. Puguh-puguh guru teh teu ngobrol aya PR gitu kan. Kalah ngacung ieu mah. "Pak, teh aya tugas." Nah, itu. Nah, atuh mulai dosen kayaknya, "Ayo sesok tugas-tugas. Nah, kerjakeun ieu, kerjakeun ieu." Amun teu nanya mah moal naon? Mah aya tugas. Tapi ku sabab nanya jadi aya tugas. Itu. Nah, eta model kitu gitu nya. Jadi sebenarnya lamun ti awal titah pada bahwa di awal teh kudu naon innallaha ya'murukum an tadhahu baqarah teh naon we pokona mah sapi gitu nya. Teu kudu loba nanya umurna, teu kudu nanya warnana, teu kudu nanya sapi sok dipake digawe atawa henteu nah. Tapi kalau sabab loba nanya anu mantak nyulitkeun justru eta mantak mempersulit diri sendiri. Ya. Nah, wa fil hadis lau dabahu ayya baqaratin kanas la ajaratum. Jadi sebenarnya kalau mereka menyembelih sapi apa aja di awal tanpa banyak nanya itu cukup buat mereka. Walakin syaddadu ala anfusihim, mereka yang apa? Memberatkan diri mereka sendiri, fasyaddadallahu alaihi, maka Allah pun memberatkan mereka, mempersulit mereka. Ya. Nah, kemudian id qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Dan ingatlah wahai kaum Yahudi yang hidup sejaman dengan turunnya Al-Quran ya. Ketika kalian membunuh seorang manusia ya,
Wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Nah, susunan itu terhitung disebut nanti at-takhir lafdhan wa taqdim ma'nan. Lafadznya disebutkan belakangan tetapi maknanya itu lebih dahulu. Fungsina semakin meningkatkan rasa ingin tahu tentang sebab musabab penyembelihan sapi betina itu. Jadi pembunuhan itu dinyatakan sebagai perbuatan kaum Yahudi yang hidup di zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena mereka adalah keturunan dari generasi terdahulu, mereka bangga dengan nasab mereka dan ridho terhadap perbuatan mereka. Nah, demikian pula dengan pembunuhan itu dinyatakan sebagai perbuatan seluruh umat, padahal si pembunuh cuma satu orang. Nah, kemudian ingatlah peristiwa pembunuhan dalam sejarah kalian serta perselisihan kalian dalam urusan itu. Jadi masing-masing melemparkan tanggung jawab pembunuhan itu dari pundaknya. Tiap orang mengaku dirinya tak bersalah dan menuduh orang lain yang bersalah. Nah, Allah mencela perbuatan mereka dan penyembunyian mereka akan fakta itu. Nah, sementara itu kalian sekarang menyembunyikan ciri-ciri Nabi SAW yang tercantum dalam kitab kalian. Namun Allah pasti akan mengungkap fakta pembunuhan yang kalian sembunyikan dan kalian tutup-tutupi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Di Allah akan mengungkap fakta pembunuhan yang kalian sembunyikan dan kalian tutupi. Nah, maka faqul nadribuhu bi ba'tiha. Kemudian maka Allah berfirman, pukulkanlah ya pada orang yang dibunuh tersebut biba'tiha. Biba'tiha di sini ada yang menyebutkan bilisaniha dengan letah nasi sapi itu tadi mahal itunya, au azbi darabiha atau tunggir buntutna sapi. Nah, jadi di naon teh ditenggelkeun ku letahna atau ku tunggir buntutna sata sapi, maka pahaya hirup deui tah anu naon jalma nu paeh tadi hirup deui waqala, kemudian sanggeusna hirup langsung qala qatalani fulan wa fulanun libni ammihi. Tah nu ngabunuh saya teh sieu tah jeung sieu gitu tah, langsung kebayangnya urang naon aya nu maot kitunya ya, babari polisi jeung intel teh tinggal neangan sapi ya. Nu paeh nu terbunuh langsung ditegelkeun hirup deui misalkan. Maneh nu ngabunuh urang. Maneh nu ngabunuh urang. Akhirnya kapanggih lah. Jadi libnai ammihi ya, kapanggih, kemudian sehingga anu tadina mah kudu menang naon, menang waris. Nah, kusabab dibunuh ku manehanana fahurima al-miras wa qutila, dikisosnya sehingga naon teu meunang warisan gitunya, teu meunang warisan. Nah, kadzalika yuhyillahul mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Ya. Allah mengabarkan jadi seperti halnya proses penghidupan yang aneh itu, Allah akan menghidupkan orang-orang mati pada hari kiamat. Ini pun sekaligus membuktikan bahwa sangat mudah bagi Allah menghidupkan kembali orang yang mati gitu ya. Kabehna kudrat Allah tadi na kifayatul awam ya, ayat suruhi qadim, ayat tanjiji hadis awal, ayat qabdah awal, qabdah sani, qabdah
salis, kemudian aya sabaraha? Aya naon deui? Nakifatul awal. Tajadis awal, tajadis sani, tajadis salis, terus aya sabaraha? 7 kan? 7 tingkatan. 8 jeung suluhi qadim. Bukan lagi beda lawanna. Deui. Ya, jadi urang aya dina naon aya qabdah tsani itu nya. Ketika gampileun aya dina kudrat Allah tikawit di naon ti suluhi qadim dugi ka engke ka naon alam akhirat gitunya. Sadayana dina kudratna Allah nya termasuk ngahirupkeun anu ngabangkitkeun anu maot gitunya. Begitulah Allah memperlihatkan ayat-ayat yang terang yang menunjukkan Al-Quran dan Nabi SAW di mana dia mengabarkan hal-hal yang gaib agar kalian mengerti dan beriman kepada Nabi SAW dan Al-Quran. Ya sebenarnya diperlihatkan rahasia-rahasia diperlihatkan tadi bagaimana yuhyillahul mauta, kemudian wa yurikum ayatihi, diperlihatkan tanda-tanda dalil-dalil kudrat atau kekuasaan Allah la'allakum ta'qilun, supaya kalian berpikir tadabbarun ya. Fata'lamuna anal qadir ala ihya'i nafsin wahidatin qadir ala ihya'i nufusin katsiratin. Fatuminuna sehingga saya berdoa iman maneh teh ka nabi, iman kana Al-Qur'an. Tah, naon ayeuna pelajaranana tina kisah ieu? Ya. Pelajaranana tina kisah sapi betina ini yang pertama, sikap keras dalam beragama bukanlah terpuji. Dan mendesak dengan banyak pertanyaan bukanlah perbuatan yang dikehendaki. Jadi ngadesek loba pertanyaan tanya kalah ka ngariweuhkeun mah ulah loba nanya kalah ngariweuhkeun. Dina hadis Nabi ya, Rasulullah SAW bersabda, inna a'dhamal muslimina fil muslimin jurman man sa'ala an syai'in lam yuharram alal muslimin fahurrima alaihim min ajli mas'alatihi. Orang Islam yang paling besar dosanya terhadap salah muslim lainnya adalah orang yang menanyakan suatu perkara yang sebetulnya tidak diharamkan bagi kaum muslimin, tetapi kemudian perkara itu menjadi diharamkan gara-gara ia bertanya. Wa kariha lakum qila wa qala wa kasratus su'al wa idha'atil mal. Allah juga tidak menyukai desas-desus, banyak pertanyaan dan pemborosan harta. Jadinya jadi pertanyaan dilarang teh pertanyaan tentang perkara pertama, pertanyaan tentang perkara disembunyikan ku Allah seperti naon kiamat. Ayeuna kan loba bermunculan ustaz akhir zaman sebenarnya. Terus selalu dina ceramahna tentang kiamat, tentang akhir zaman, tentang ieu. Di satu sisi ya bagus agar kita semakin naon ingat akan mati, tapi di sisi lain juga terlalu hayu ku kiamat itu isu kok, tapi orang teu jadi beramal, nah naonan. Jadi penting mah orang naon? Tiap hari orang mempersiapkan diri dengan beragam amal, teu paduli iraha wae kiamat. Jadi lain nginget-nginget iraha kiamat nah, tapi naon nu bakal dibawa ku urang engke ka alam akhir gitu nya. Kuruna kitu. Jadi ulah nanya kiamat, ulah nanya tentang ruh, ya, rahasia kodok kodar gitu nya. Atau pertanyaan anu ngabingungkeun, anu main-main, anu mengejek ya.
dan lain sebagainya lah ya. Atau pertanyaan-pertanyaan hese ngahaja misalkan nanya ka guru ka ulama pertanyaan-pertanyaan anu sehingga bakal nimbulkeun fitnah dan lain sebagainya eta ulah ditanyakeun ka ari teu nya gitu. Nah sebab Allah tadi mencatat dosa salah satu dosa Yahudi karena mengajukan pertanyaan-pertanyaan sifatnya mengejek, sifatnya membangkang dan membantah, mengingkari kebenaran yang jelas. Hiji nu kadua, perintah untuk menyembelih sapi betina bukan hewan lain karena sapi betina ini sama jenisnya dengan hewan yang mereka sembah. Ingat ayatnya anu Al-Ijla. Naon ayatnya? Nu Al-Ijla naon amena? Naon ayatna nu Al-Ijla ning sapi betina? Salamena mana eta? Ada ayatna naon? Apa benar? Al-Ijla ayat-ayat iya unai masih kene ayat sabaraha Al-Ijla anu nyembah sapi betina ketika Nabi Musa ke mana? Ya. Naon mitina? Wa idwadna Musa arba'ina lailatan thumma takhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Aduh, kumaha teh? Wa id wa'adna Musa arba'ina lailatan tsumma takhadtumul ijla. Nah, jadi ketika harita Nabi Musa naon piwarang munajat ya satu tempat selama 40 poe manehna kalah ngajadikeun ijla ya atau anak lembu sebagai sesembahan sehingga di piwarang ayeuna mencit sapi betina teh karena tadi agar mereka tidak mengagungkan hewan tersebut. Kemudian nukatilu olok-olok mereka terhadap perintah para nabi menyebabkan mereka mendapat celaan dan hukuman ya, karena mereka mengolok-olok perintah di nabi sehingga dihukum. Kemudian pelajaran nomor 4 adalah proses penghidupan orang yang terbunuh dengan cara membunuh makhluk yang hidup menunjukkan dengan amat jelas bahwa kodrat Allah Ta'ala dalam menciptakan sesuatu dari lawannya. Banyak dalil-dalilnya ya. Al-Baqarah 56, 73, 243, 259, 260 ya, dan lain-lain. Nah, kemudian nomor 5, kecaman yang keras atas pembunuhan jiwa yang tak bersalah ya. Jadi tidak boleh membunuh jiwa yang tidak bersalah ya. Kemudian nomor 6, kemudian selanjutnya kisah sapi betina ini menjadi dalil bahwa syariat kaum sebelum kita menjadi syariat pula bagi kita. Syarun qoblana ya. Ini pendapat jumhur ulama usul fikih tapi selain Imam Syafi'i. Dan terakhir menurut Imam Malik membuktikan bolehnya kosamah ya, atau berargumen kepada perkataan orang yang terbunuh itu. Jadi kosamah teh 50 sumpah yang diucapkan oleh 50 orang ya. 50 sumpah yang diucapkan 50 orang. Tapi ya khilafiyah kayaknya. Menurut Imam Syafi'i dan jumhur ulama tidak membolehkan argumen seperti itu ya. Tidak membolehkan.
setengah 10 ya. Jadi intinya jangan sampai kita meniru sifat dari kaum Yahudi yang dikisahkan oleh ayat ini, di mana mereka melakukan pertanyaan demi pertanyaan yang memberatkan diri sendiri. Kemudian mereka mengolok-olok Nabi, ya. Kemudian membangkang, ya, Nabi dan lain sebagainya, ya. Nah, itu semua harus jadi pelajaran buat kita semua saat ini. Jangan sampai sifat-sifat yang dikisahkan oleh ayat ini dilakukan oleh kita, yang justru itu akan membuat kita mendapatkan kecaman, hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Setengah 10 sehariku bisa. Biasanya ke jam 11 deh. Gantian ya, kamarina abi menundutan, kamari aranjeun, ayeuna aranjeun, isuk aranjeun. Aranjeun menundutan, mun abi menundutan langsung ya. Gitulah ya. Masih besok kita akan melanjutkan Al-Baqarah 74, masih tentang kaum Yahudi, kekerasan hati kaum Yahudi. Jadi masih banyak ya. Kalau nggak salah sampai ayat berapa? 140 ya kalau nggak salah. Jadi masih panjang dan banyak, dan ternyata sampai sekarang pun ya mereka ya luar biasa dari sisi dalam hal konteks positif dan luar biasa di konteks negatif ya. Allah alam. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqo, baca ayat panjangnya. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imaman wa nuran wa hudan wa Qur'ani
ajib lana du'ana waqtim lana bi husnil khatimati ila mautina ya Rabbi bil qur'ani anisna fi kuburina wa sallimna minan niran amin amin ya Allah amin ya Rabbal alamin amin amin ya Allah ya mujibas sa'ilin. Jangan banyak alasan ketika mau melakukan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu inti dari kisah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.